mah. Barudak ngalampeur geus sakedeung deui ya. Oh, ah ieu mah kudu dibelekeun. Oli. Hudang. Sekolah barudak mana nyampur sia sakedeung deui geura. Eh. Dah, dah. Oh, ya. Sare. Aduh, si eta. Wah, sekolah ari mah. Hudang teh. Hudang, hudang tuh tingali jam-jam tuh, tingali tuh panon poe tuh geus bijil. Urus si teh nyampur tingali eta jam. Puruk kaburu nyala lampeur. Wih, babe berang-berang teuing urang teh jeung teu nu keneh urang ieu teh. Sekolah geuning teh urang kieu urang keuna meni si babe teh. Bae ah sekolah we. Si Latif sekolah eh. Ah, borang. Si Ahmad can tahu wae mah aduh mah nya. Sekolah moal teh. Mat! Mat! Ayo sekolah. Ah, aing poe dagoan di hareup ah. Latif, Tip, tungguan. Aing libur-libur kieu ka mana ieu ngeunahna ieu? Ulah jauh wae. Kemana nya? Eh, sok ka mana ieu? Tahu atuh kalau Mumpung keur libur sekolah genah lah urang neangan awewe anu rada ah Genah. Ka Spanyol lah. Karena jenuh cicing wae kieu mah. Oh, iya. Ya pasti atuh jenuh kumaha ieu? Cicing, kumaha ieu teh? Oh, kemajuan kieu. Gede naon marane? Oh, sekolah ayo. Ka mana we ieu make Ya sekolah atuh. Nu lieur wae. Sekolah poe Minggu emang. Mah itu mah. Baur, teh kita geura salin buru. Ayo naon naon maneh. Ah, Ayeuna teh poe Minggu nih. Berarti mana lain nih? Panen nggak ini. Apa coba lain nih?